Hanu. Caga silik bagong. Alhamdulillah gitu aja teh sehat aduh teh cegik. Cedit naon ari aing? Baru kana mun dewek nyebut cedit, mun nyebut cegik. Semahat turan rawuh sepuak nuhun aing nuhun aing nuhun aing. Cang euy. Sae aya hibar seuseuh. Wilujeng sumping. Doloy. Wilujeng sumping lah. Bot. Tiap digi doloy. Hey, ngomong. Sareng sah loba man. Baktos cenah kasepuh ti anger Prabu Suyudana Raja Astina. Uluh luhur. Kumaha kaayaan di Astina dina waktos ayeuna? Meujeuh bot. Dan syukur euy. Keur kumaha parerean gelebak? Nah, teu ngalanggung ka dinya. Hanya tante. Keur kumaha pare? Nuju cara ricing di sawah. Cing balik sia ngomong teh. Maksud aing teh kumaha pare teh geus reuneuh? Duh, kada teu terang pare awewena abdi mah. Apan pare mane gambarkeun ada ge Dewi Sri? Ha? Sri, apa sia Sri? Apa anu sok diangge kana gorengan? Teri eta mah. Teri mah di mana urang geuning boga pemajikan, pemajikan urang teh boga anak, tah eta teh hukumna anak teri. Anak tere. Tere mah di mana urang numpak kendaraan ulah leumpang eta teh tere nepi. Tere beleguk teh mah. Tere mah samara, samara mah sere. Goblok si cepotnya. Tong dilawanan atuh bari nage. Saruana. Eta ka mana karep ae ngomongna teh si goblok. Eta ku saruana atuh. Kabina-bina teuing sia teh ngomong teh ka mana karep kawas lenjing menak. Ai menak mah puguh sok hiber. Nu hiber mah manuk lain menak. Ari manuk mah di mana urang geuning di jalan papangihan. Aduh, weh ieu manuk duit. Menak sama sia teh. Ning jauh teuing ning ngomong teh. Mana tina manuk kana menak. Ai menak mah di mana urang mangge barang di menak ku urang kana tak. Di punak beleguk teh matuh. Atuh sia teh kawina-wina tenjang tong dilawanan nya. Punak mah handapeun sirah. Punuk teh mah. Ayo punung mau dicarekan batur gini ngurang teh ini punung sama belguk punungan mah punung mah ayo laguna gini nya walungan di kota Bandung cika punung sama nah siya teh punung teh teh gini naon nya pasok dipake tiung ku awewe tudung dengekeun ku sia jadi temen dia hargi. Ai tudung mah di mana urang geuning ku batur teh. Cilaka dewek diteungeulan euy. Nah mah keur diteungeulan ditudung maling, dituding teh belenggung. Ai tuding mah geuning sok dioperasi, suing teh mah. Ai suing mah geuning sabang sajeng entok, soang. Ai soang mah di mana budak ning mangi kareuwas sok gegebangan wae eta teh soang soak teh mah tuh. Ai soak mah baju di mana di berewekeun eta soak soek teh mah eta ku dilayanan wae atuh sia teh. Garelo anak si Semar mah. Nah sia teh gelo sia nya. Ai gelo mah di mana urang aya barang di jerotan di gelo, digali, tong goblok. Tuh, kabeh we gelo ieu mah. Ku saruana atuh. Lawala cak
Ai gali mah geuning sok dipake dina ramo. Aduh, cincin teh mah cuy. Ali. Ali belegu. Ai Ali mah geuning. Buru-buru atuh ulah Ali-ali teuing lila. Nah, sia teh. Jauh-jauh Ali teh lila. Ah, nyata atuh. Lila mah paman aing nuntos maot. Lili teh mah atuh. Ai Lili mah geuning sok dipais. Lele teh mah. Hayu beri jalan, beri jalan rauh atuh. Hai lele mah atuh di mana urang digebug ku batur teu wani ngelawan lele lewe hai lewe mah dengekeun naon apan ku sareng ge pika hayang ning palelewe paleleuwi bapak jauh paleleuwi. Ai leuwih mah sabangsa jeung teureup. Kaleuwih atuh teh mah. Sarwana, ieu sarwana ge lo kabeh. Ai kaleuwih mah liang belut geuning aduh meuni kaleuwih. Mulisit teh mana sia teh. Geuning jauh atuh. Beki dieu teh beki jalan rauh. Ai mulisit mah kapal geuning maju ti handap. Waduh meuni mulisit melesat jang. Melesat nu kitu mah. Melesat mah lagu. Naon? Melesat ngapung luhur jauh di awang-awang. Geus jang ganeng. Manuk dadali eta mah. Maksudna mah meureun si Cepot teh meureun nya si Tariuda. Manuk dadali mah. Dadali bapak bapak teh si Dadan. Dali atuh teh mah. Nah, si teh. Jumuhun jauh di jujuk kalang di tiang teh eta enong nu dipake ku maneh rek dipenta rek ditukeuran ku harta kakayaan eta nu jadi undagan di aksara waya na mah eta teh naon eusina teh ah ieu mah teu aya eusina kosong molongpong nu eta naon atuh make nu kitu eta sing aya sok aya nu masihan artos teh sup bapa mah aksesoris ya aksesoris masihan wajid pan tetangga teh teh aing ngalangkung teh anu masihan wajid rangina bus bus teh nya aya masihan beas tilu kinta bus kana endong na abus kitu ada abus wae kana endong semar mah nya kan dibawana kana ojek tah dek dibeli eta teh. Ya jualnya bae. Heeh, jangan nahal. Buru-buru Pak, abdi hayang hayang HP. Iya. Rek SMS-an Pak. Cukup halona telepon dan gitu nih yang nih. Aduh. Nah, dah HP mah loba di jingga di nyata geus patat geuning ngagarantung baroda. Tape, tambah euy tape. Ieu mah HP. Ari HP mah di mana urang melak pare geuning eueuh sia di jalan HP teh. Hapa eta mah? Oh, hapa. Ari hapa mah geuningan sok ieu, sok ngalalauk di balong. Apo eta mah Haji Apo? Jadi kana hapa atuh sia teh. Jauh-jauh. Apo nya? Ah, Haji Apo. Ari Apo mah pargeunyeupah, Apu eta mah. Ai apu mulai minantu bah umri apun teman hari apun mandi-mandi digebug urang teu bisa ngalawan apun ampun ai ampun melauk leutik impun coba eueuh deui merenangkeun antep ai impun masuk dipake ieu geuning eupan pergi ka Mujair lukut teman mun jauh cenah impun kana lukut jauh atuh cenah impun kana ampun deui. Alah, ramai ni aduh.